Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya. Hatur nuhun parantos lalajeng video dina channel Diajak Sundeng. Dina video ayeuna urang diajar resep ngeunaan kadaharan Sunda nyaeta angeun waluh. Rendos atau blender bawang beureum 4, bawang bodas 2, katuncar 10, pedes 10, koneng bubuk 10, tomat 1, uncang 2. Tos bubuk teras oseng kana minyak panas. Lebetkeun sereh nu tos digeprek sareng salam sasisana. Pami bumbu tos kaambe seungit, caian tas lebetkeun waluh nu kenging ngawasuh. Antep dugi ka rada hiu. Teras masukkeun endog puyuh nu kenging ngalesek. Tong hilap uyahan penyedap sareng gula beureum. Tos asak, lebetkeun santan.